boga tata rucingan. Di hiji kampung eta di hiji mallnya aya nu aya satpam. Cik satpam eta teh ulah aya nu dagang. Ulah aya nu dagang naon? Ulah aya nu dagang buahan gitu nya. Oh teh. Terus gitu teh. Kari-kari datang aya tukang naon? Tukang salak. Tukang salak. Lamun aya nu dagang teh aya abinya. Mun aya nu dagang teh kudu dibeakeun kabeh jeung cangkangna. Tah. Pan aya teh tukang salak, nanggung salak. Kopang ku satpam disiksa titah naon sih? Titah ngadahar salak. Dugan nameun burung titah ngadahar salak Ya mah. kencing cangkangna bagus. Kencing cangkangna mah. Katak seri, naon sababna cing matak seri eta tukang salak. Ningali tukang kaduk. Garing. Mana kudu kado jeung cangkangna nya. Garing. Capek euy dengan pesantren teh geus ka mana meuni can aya. Coba wang kabelah ditu saeutik. Yuk. No. Aduh, gue. Mah teh kayak sada kieu. Kira-kira gedeana maneh teh, ha? Aduh, saha itu euy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di mana, Mang? Di Jampang. Oh, nya cari kira tuh di dia. Eh, Aduh, di dia mah babalatak nih, Jang. Iya nak. Balik ke mana ya teh Jang? nyata ge mang hayang ngawas teh teu aya jangan pesantren. Oh, hayang ngaosnya. Jadi dia mah sanes tempat ngaos atuh Jang, di dia mah tempat sare, baru dak ke sare we tarang ngaos nama. Kumaha gitu. Oh, saya malah Jang kieu we. Aya mah lebat heula ka itu, cenah kieu barang-barang ketong ulah kemikiran ngaji nama. Mang, tadi yuk. Manganan? Dia lah ya santri anyar ya. Jangan gua. Alhamdulillah. Ngonan ya? Jangan oleh-oleh. Oh, nuhun atuh nya lah. Amin. Hei. Ngahulang wae, ngahulang naon kena ti mama. Sadang mang hayu urang itu. Urang beres. Asyhadu anna Muhammadan Rasul. Geus kieu na mang. Oke, beberes mah urang dan heula lapar ya aduh. Kemana mang? Iya. Mana ya teh? WC tuh atau kene kotornya? Kene bersama WC. Ya.
anak king jimat awaki. Ngajalanan hirup hurip di alam dunia teh teu gampang. Hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup. Bakal ninca kana tanjakan jeung pudunan. Omat hidup ulah kutur. Salawasna eling kanu maha agung, nyembah kanu maha kawasa. Turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang. Anaki jimat awaki. Dina unggal renghap nu jadi indung bapa keluar doa anu mustajab pikeun anak-anakna ngarahirup pinanggih jeung kabagjaan. Kajebaran pikeun pipekeleun dina ngoni ngajalanan sagara kahirupan di alam dunya. Omat anaking hidup kudu silih asah, silih asih, silih asuh, silih kalingakeun nyadiri, silih simbeuhnya kadeudeuh, deheuskeun duduluran, raketkeun babarayaan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pasalia paham, hamo nepi ka papaseaan. Anaking jimat awaki, omat ieu pupujuh keur hirup hurip hidup salawasna. Tiga. Dahannya mana udah buru kira kue itu udah deh. Men saya emang keberatan lah. Ya. Wajahnya kecekak udah budak juga. Mang tao được đây. Các bạn đang được. Nó nhá, mang, hãy đặt ra tôi đó. Đấy đấy. Mang hãy đặt mang. Nó vào liền ngoài hãy đặt.